Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberak mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian kalima. Mitra kaum dangu, kira wanci bada isa kirasta geus ngencis tukangin bah dawung. Lempang sasat dirarampa bubuhannya poeknya teu apal teak. Sedengkeun bah dawung cacak jalma geus umuran, lempang na teh meniku gancang, lamun teu bisa disebutkeun nereleng mah teu. Para mitra, cacak jalan satapak nu disorang, mubus ka tengah pileuweungan, leuweung ganggong sima gonggong. Jauh kaditu jauh kadieu hara-hara eunakeur sajabat dikitu meniku geumanakeur deui dikenca katuhun jalan ukeur disorang tatangkalan tingjung kiring nanjeur ka alak paul mangkaning peuting keur poekeun bulan kajabati bentang sulintang nu teu pati katenyo kabeh di satengahing lalampahan kirasta tekung si lemek teu nyare kitu di bah dawung nu noyod hareupeun manehna tekung si cacarita balem we balem lir jalma nu pego. Kena kajal maborangan kawas kirasta, sok sana jan ngawani-wani maneh oge teu burung we, icala nama jemlong ku ompol. Sieun beh ditueun ti sieun, ngan peda ka sawang bakal jadi jelma jegud. Hari tate para mitra, manehna make kuat keneh ngalengkahkeun suku. Dai bujur mah ti barang jung geus kokompo dan maneh teh bakat ku sieun. Heuleut sapanyupahan kakara anyog ka patempatan nu dimaksud hiji patempatan teh, nu beda jeung kaayaan di sabudeureunana. Ieu mah aya kuburan nu miboga ukuran leuwih panjang lamun dibandingkeun jeung ka ilaharanana. Jeung meni kurubak di nepi ka kirasta pikeun sawatara kedapan mah molohok mata simeuteun. Sok diuk jalu, kadenge parentah bah dawung. Meni simaan harita teh para mitra sadaya. Sopo harap bedana jeung sorabak sakeur aya keneh di imahna. Samalah kirasta ge heraneun sorabah dawung nu kadenge harita bet kawas sora makhluk di alam sejen. Ngagerenggem mataku kurayun. Jeung deui anehna teh miboga tanaga gaib anu kuat. Nepi ka kirasta memeh boga karep sorangan geus ngarasa aya hiji tanaga nu ngadedetkeun awakna di sina diuk. Atuh gek diuk bari silatutug kawas nu keur milu tahlil bari nyang hareupan berkat. Teu lemek teu nyarek. Aibah dawung harita teh para mitra. Aya muruk ka kuburan. Sok neundeun pasaratan anu geus meunangan nyayagikeun ti imah keneh. Pasaratan anu geus ngahaja disayagikeun pikeun rek menta ka Kangjeng Prabu, sapulatina aya di imah Bah Dawung. Nyatangtu ari dibeuli teh mah ngan duitna dibikeun ka Bah Dawung, minangka ngagantian duit Bah Dawung anu memehna dibeulikeun heula. Kirasta tuluy ngahuleng, barang dina kuburan jual pedug aya haseup nu asalna tina parukuyan. Ira bah dawung mah parupuyan ieu teh sakanya wae mah. Di mana mah henteu ceuk gerentes hate kirasta. Sabot ngawaskeun peta bah dawung.
Meren geus aya ti tadina keneh meureun ngajadi saya gikeun paragi ngukus. Ah, nah make kudu mikiran perkara parupuyan sagala. Nu penting mah kahayang aing gancang diteduhan ku Kanjeng Prabu. Baiklah najan teu dikawinkeun ka putra oge. Heuh, ka putra oge asa kaburuyungan we ngawini uneh aing. Atawa awas lapis ya euy, lamun urang geus pada-pada jadi jelema jeugeun. Ni uneh kuing dipeulaan sialah. Saha we nu pangheulana. Eta nu meureum mun boga hak. Alah, nyuneh. Kang Ata teh sanyana mah geus seubeul micinta ka anjeun geulis. Bagja ti manan-manan meureun nya, bagja ti manan. Lamun urang geus jadi salaki jeung pamajikan teh nyuneh, aduh. Palain naon, paling ngagaleuh naon ku akang dilaksanakeun. Atuh Kang Abah Antasim, heuh Abah Ahmad Dasim bilih palayeun macang krama ka mancanagara. Ku akang ge baris di Subandana nyai lah duakeun we nyuneh. Akang duakeun nya sing tereh beunghar. Ngan hanya kal gerentes hate kiras tate kembar. Kaburu kaget barang ngadenge Bah Dawu ngomong kieu. Heug bae nya jalu. Jadi dieu teh sorangan, da Abah mah kudu mulang deui ayeuna nya. Sok we kadinya, ceuk Bah Dawu. Bari nangtung teu sirikna ti buburan nyat kiras tatu manya, leungeun muntangan baju kampret. Bah Dawu kawas anu moal lesot deui. Kumaha maksud Abah teh? Oh nya. Nyane sampai kewe sorangan Abah ayeuna kudu gancang mulang memeh Kangjeng Prabu Sumbing. Sanes disarangan ku Abah? Tanya Kirasta bari beki pageuh muntangan ka Bah Dawu teh para mitra sadaya. Teu pupu atuh. Nya saat kudu dibarengan ku Abah Majalu. Teu kaci atuh naon rupa nu disejate moal tina kanan moal laksana. Temal Bah Dawu tandas turta dari anaker. Laketai hate Kirasta ngaleketai rada para mitra sadaya. Rada ludeung-ludeung sotenan tadi mapuguh aya nu maturan. Ari kudu sorangan macana naon keneh geus utlet kesang saluar awak bawaning ku soak. Ngan beungeut nyi uneh joal ku molebat. Ngeunteungan boh keur mandi nemongan awak nu lampayat teh. Boh keur umat imut ngalelewa ngalantarankeun sumangetna Kirasta bisa disebutkeun ngagedur deui. Cag para mitra, harita teh manehna ngalesotkeun tungtung baju Bah Dawu. Keh kweli sila tutung. Nyang hareupan ka palebah parupuyan neuteup haseup tina parupuyan. Nutuluy mubul ambeuna nyelengseng awun-awunan ka sabudeureun eta patempatan. Bari ngarerep ka Bah Dawu, pok Kirasta ngomong rek nembrakeun maksudna. Geus ludeung sok sanajan ditinggalkeun sorangan ge. Mangga we tubal hari bade mulih deui mah. Yos abdi di dieu nyalira. Pokna teh Darya Naker. Ana direret si horeng si mana horeng. Lalaki nu geus umuran teh mangul pancen jadi kuncen geus eueuh. Kirasta gentak malik panon ngawaskeun jalan satapak nu tadi diliwatan nyidik-nyidik juring kangna awak Bah Dawu. Aheng para mitra, caca kakarek jig tetela Bah Dawu teu kalangkang-kalangkangna acan. Nyarita Kirasta boga kayakinan kuncen teh tayalian ti bangsa siluman para mitra sadaya. Nya eta teh anu dibere pancen tangtuna ge ku Raja Siluman deui. Meureun geus moal hanteu. Aing boh ka papangih jeung Kangjeng Prabu meureun teh leuh. Nu teuing naon lah nacananya. Ngan sidik asalna mah ti nagara Siluman cenah Kangjeng Prabu teh kitu. Alah aing ge. Aduh. Nyari geus kieu mah, kali kumaha deui atuh keun wae lah naha. Yang nyaho we aing mah yang nyaho nepi ka gatuk batuna kecebur caina. Pokona mah top badak top maung teh teuing teh lah. Patan hirup masyarakat we malah kajeun paeh di lieu we sugana moal paeh jadi siit wae. Kitu ceuk manehanna reup we Kirasta meureumkeun panon. Batin nganteng ka hiji patempatan anu jang diri manehna pribadi mah teu nyaho di mana ayana. Nu karasaeun dalembutanana asa aya nu ngabedol. Rek diajak init ku tanaga gaib. Sabot keur kitu ana cungung ti kadenge sora anjing meni melewung ditema ku koceakna sora koreak. Nu hiber luhureun pisan kuburan. Galaprak rada sora nu ngagalaprak. Hah? Semua salah deui ukur gogoda teteh lah. Ceuk gerentes hate Kirasta ngabeberah maneh. Gelebug harita angin anu sumilir ujug-ujug ngagelebug. Dahan ratangkalan para mitra sadaya anu jaradi di sabudeureun eta tempat ting pelenoi. Kawas rek runtuh samalah make kadenge ting dorok-dok sagala rupa.
Seor sadaya nu ngawurkeun ke si buri nyai keleger. Sora gelap teu pupuguh ujug-ujug ting keleger. Bret hujan kawas dicicikeun ti langit. Ah, kabeh ge kurgoda wungkul ieu teh sangkan aing teu kabiruyungan ngawini une. Harita kirasta ngomong rada ngagerendeng. Riyeg-riyeg lemah karasana inggeung. Wer-wer di palebah kuburan. Ceuli kirasta kadenge sorana aneh. Nyah panona dibentakeun bawaning ku panasaran. Hayang nyaho naon anu kajadian harita. Bubuhan di sabudeureun kuburan teh kaayaan lenglang. Kawas anu ngahajadi piara dijaga-jaga atu kuburan teh meniku eces. Kaparengkeun bulan sapasinyaan. Surungkui tanah kuburan menisidi katenyona kukirasta da ujug-ujug nyurungkui kawas ayanu rek bijil. Pucung hul sapasang leungeun mucung hul tuluy kokoreh kana tanah kuburan. Panon kirasta molotot samalah tuluy gigisi. Ceuk pikirna nu katenyo teh tayalian ti gogodan. Tapi para mitra, sakitu geus perih panon balas gigisi anger we sapasang leungeun ngorehan tanah luhureun kuburan. Kirasta gancang peureum deui awak ngadegdeg kawas numuriang panas tiris. Kesang beuki ngoprot saluar awak, ompol namah ti tadi ge para mitra. Wah geus aya satampolong mah mun leukeun daek ngawadahan mah. Aya-aya dewe para mitra. Kawasna kirasta teh masih keneh tugenah panasaran hayang ngabuktikeun tetenyoanana. Naha nya ukur gogoda atawa lain? Nyah panona dibeuntakeun deui. Neh atuh para mitra ana gebeg teh manehna ngagebeg satakar kebeg. Barangnya benta meniku sakolepat. Nulengena tadi kokoreh teh harita awakna geus ngabedega. Persis di hareupeun cukang irungna pisan. Kiek kamu bau pahang. Nyel angen kirasta murel samalah geus rek utah. Lamun teu kaburu diteureuy deui mah ingis ku hisi rempan kusugan. Nukeur ngabedega ngarasa kahina lamun manehna nepi ka utah. Anika ngamat ka kaula manungsa. Anika nya nu ngamat kaula teh nya. Jawab, jawab, jawab. Mimiti kadenge pangawak anu ngabedega tumanya ka kirasta kusora turta para mitra sadaya matak rewas kadengena malah ting saleor ka unggal madhab mutuh matak pikasieuneun. Jero sakedapan mah kirasta boroning bisa nemal kalah kabalem bari peureum ti peperket. Ragamang dampaleungeun anu geus buruk teh para mitra alatan karuang mang pirang-pirang alam. Ngaragamang kana kira sirah kirasta harita teh para wargi. Barang gap nyekelan sirah kirasta. Awak kirasta harita para mitra. Kawas anu kasetrum gulung harita keneh para wargi sadaya. Kana calana anu geus sejemlong ku ompol. Teu karasaeun aya nu ngaleih. Hei nu ngaleih para mitra. Anika geus kumaha ni cucunga hareupeun kaula manusia. Bauna nahaon ngarupa irung kaula ha? Bauna nahaon ha? Ampun juragan. Ampun sanes pada cucungah nanging abdi mah teu kiat gan ceuk kirasta boga wawanen jang nembal pananya eta makhluk. Nah barang haka naon sia teh ha meni penghar kieu bau berakpak bau balanaok deuleuh. Eta makhluk tumanya deui bari sengar sengir. Dan neda jengkol atawe sun. Kemal kirasta. Sabalah kana rumasa memeh ilit kapang jarahan dahar heula jengkol ngora. Nu jadi karesepna. Paingan, paingan. Tewawuh kana kadaharan bangsa manusia kaula mah. Naon maksud nu dikandung niatmu dirarancang? Mangka Andika datang ka dieu, ha? Aya naon? Para mitra sadaya. Harita kirasta boga pikiran rek nemerakeun pamaksudanana. Nyeh panona beunta deui. Heug tuluy dangah hayang melong kanu tita tadi ngajak ngawangkong kamanehanana.
pamitra anu mulia. Na atu barang breh katenyuan rupa eta makhluk. Kiras tangga gurubug jung nangtung barigis te babibu deingan perengbeng welumpat sakalumpat lampen. Te sirik na notog-notog gen mane, kitu na te bari cocorowokan menta tulung ka Salhapi. Salhapi, tulung e bangong, Salhapi e bangong. Lumpat pinakayan ge setengah te eling. Kukiras tak te sirik na sagala dirumpak, sagala didupak. Blug nangku blak nangkarak geus teu karasa karep na hayang geura anyog ka imah Bah Dabung. Papangi deui jeung Salhapi bari diniatan rek gancang diajak bari. Baju katut calana ti kakarait nepi ka rangsak geus teu dipalire. Rarasaan manehna makhluk nu tadi ngabadega teh tuluy ngudag-ngudag. Kawasna bae mun kiras teh harita dibalapkeun jeung jago lompat juara olimpiade moal eleh para mitra. Anyog ka imah Bah Dabung geus teu kucara nuli ilahar deui ieu mah. Awak na ngalayang kawas nuhiber, suku duana dipake najong panto. Kawas jurus karate disebut tajongan jodang juki. Jodang juki. Nepi ke panto geges reyod sapada harita rujan. Salhapi nuker lalang karakan kaget lain memegesan. Kitu di Bah Dabung nuker cinek bul bari nyingharepan kana palabah janela. Nu dipelengekeun kawas na bae milu kaget. Salhapi gancang muruki rasta boga maksud rek ditanya. Orokaya kiras tada mati tadi getului ngalengerek kapiuhan para mitra. Salhapi gancang ngareret ka Bah Dabung. Anukir netep seket kaki rasta anu ngajahjer pok tumanya rada bedas. Kunaon ni abah? Kiras tada buat balik kayaan kia ke ni? Pok na bari kawas numaido. Tapi kalem Bah Dabung nema. Mondong geruh jalu. Manehna kawas nama tekuat kugogoda. Oh, paingan atuh ari kitu mah. Salhapi ujug-ujug percaya wekan omongan Bah Dabung. Teu sadar lamunan bah lamun batina geus aya nu ngadalikeun. Jep Salhapi jempe kuduaan jeung ku Bah Dabung. Dua kuduaan jeung Bah Dabung awak kiras tadi pindahkeun kana bale awi. Paragi Bah Dabung sare. Gek deui manehanna diuk rada anggang ari Bah Dabung tuluy geger nyeman marancahan kiras ta. Sapeuting jeput malah nepi ka beurangna. Kiras tak te eling-eling, sabo te eling remen sasar walah wah weleh-weleh bari pepeta. Ngan ku Salhapi te kahartie naon nu diomong keunana. Isukna sabot bongoh tibah Dabung Salhapi tumanya ka Kiras tak. Bawa ningku hayang nyaho kana kajadian ukaranapan peuting tadi. Dain ta oi, naba sabeuting te aya naon-naon atuh eta silaing balik meni najong panto sagala geuni. Cing bejakeun ka uing aya naon kajadian teh euy? Kiras tageus rek nembrakeun naon rupa kajadian nu karanapan ku manehna. Ngan kaburu ingeteun kana omongan Bah Dabung, nu kungsi mepelingan sing sabae nu jarah ka makam Kangjeng Prabu, ulah diucah Aceh ka Batur, lamun ngaranapan kajadian naon bae oge. Meni asa nong toreng deui bae omongan Bah Dabung merepepeling satengah ngancam. Mangsa muma munggaran manehanna jeung Salhapi anyog. Harita para mitra meninong toreng dina celina. Omong ngate kieu cenah. Dalah indung suku sorangan ceuk paribasana ulah dibejaan. Laman lantaran lamun ieu dirempak hartina diucah Aceh ka jalma sejen. Tan wande diri urang nu baris katempuhanana. Nu bakal meunang hukuman nu ditibankeun ku Kangjeng Prabu. Kitu nu harita ditembrakeun ku kuncen makam Gunung Koromoy. Kiras tak mamemehan ngadadarkeun kajadian di makam teh antukna tuluy ngabetem. Sakitu digulik saku Salhapi anger we manehna mah teu daekeun waleh, kalah bebeja rek balik deui heula ti heula cenah. Bilah. Kawasna uing mah euy ah. Balik we heula euy nya. Pokna bari teu wani paamprok tenyo jeung panon Salhapi. Warna ari laing betepuk puku ting rasa. Nah, make kudu balik. Matak naon euy daguan heula uing atuh euy. Sugana we moal lila euy. Cek Salhapi heraneuna ker para mitra sadaya. Silainya kudu inget euy kana pepeling Bah Dabung tapi uing mah bisa nemrakeun segala kajadian pokona nu karanapan kitu. Sieun euy lah, sieun kabenon pokona mah. Jadi naon teh? Ah ikur maneh mah kali mikiran we ketang. Nah deuk tuluy init ka pangjarahan atawa rek balik deui jeung uing. Rencana uing mah geus moal beunang dihalangan deui poe ieu keneh ge lah. Uing mah rek balik ka lembur euy. Keukeuh kiras ta marek balik poe eta keneh. Bebejena mah nepi ka Salhapi bingung. Kieu atuh tah. Lamun maneh geus teu beunang dihalangan mah euy keukeuh rek balik heula. Nya jung atuh.
Nganu dipake bingung ku dewek ke, di mana uing boga ke luar agak siapa poin lah. Sabot di dia teh, jeng gimana ongkosna lamun ke uing balik ke. Wah, perkara itu mah tong dipikiran, tapi uing boga keneh duit ke dah. Lain we mahi ke samingwen, samalah ke makalan sila inge lo bakeneh ta sesana ta. Boleh jadi utangnya? Hati mah tak jadi utang ke ya, asal maksud ilah inge kabir ujungan ke. Uing mil bunga salapi ke, temal kirasta. Nuhun atuh, hari gitu mah ke. Jadi si Leima mau balik ainanya hape? Tanya Kirasta rada kurang kerung. Mang kagetkeun ku tekad sobatna nugeus teas alah batan wajah. Tanda senaker tur daria salhapi nemrakeun pamaksudanana. Moal tah uing malah moal kabalik euy. Kajeunlah kudu ajal pati di dieu ge, sakago kasong dewek mah euy. Batan balik mah ukur deuk nuluykeun hirup ka wasasari. Ceuk salhapi bari ngaragamang nyakeuleungeun sobatna. Hag nyusul tepus. Mangkade euy pamajikan uing. Ulah di bejanya jadi di uingnya. Malum si goreng dodonges mah cerewet euy bawel euy. Ting ku heman ku salaki meureunta teh. Asing percaya we hapi. Uing rek ngarusiahkeun naon rupa anu dipilampah ku urang euy. Cukur atuh. Tah, kadenya euy. Bisi maneh teh telepek ka manehna. Bejakeun uing mah digawe di pabrik kitu nya. Meuli aing lah. Di pabrik naon ge, nu penting mah bejakeun ge dewek digawe di pabrik kitu. Kitu minangka papadon salhapi ka sobat dalitna. Jadi pamungkas gunem catur memeh Kirasta ningalkeun di imah Bah Dabung. Ari Bah Dabung barang Kirasta bebe jarek balik kerada oge ngahuleng. Kawas nu teu panuju lamun jalma nu teu kabiruyungan ngahontal maksudna tuluy balik poe eta keneh. Tapi da Kirasta nu maksa nya antukna mah Bah Dabung teu bisa majar kumaha. Kawas memehna Kirasta diwawadianan ulah ngucah ngaceh naon rupa kajadian. Nu karandapan sabot keur aya di makam. Teteup seukeut lir anu rek tembus jajantung Kirasta pinuh budaya daya kakuatan nu luar biasa tuluy Bah Dabung ngawawadiana. Pacuan jalu, lamun geus aya di lembur ulah deuk ngucah ngaceh naon rupa nu karandapan di dieu. Samalah kunyaneh kudu dianggap taya kajadian naon-naon. Kusabab sakumaha nu ku Abah kungsi dibejakeun, Kangjeng Prabu bakal murka lamun nyaneh ngucah ngaceh ka jalma sejen kitu nya. Gancangna carita ku Kirasta ditemal, bari hatena mah geus ratu paramitra teuteup seukeut Bah Dabung mutuh mata ku kurayeun. Sangna carita para mitra harita Kirasta nemala sunah banget kedah percanten we ku abdi ka abdi sun sanis kanten uli saurkeun ku abdi wadugi ka di momoroekeun Abah sun pokna teh bari gancang tungkul teu kuat lamun kudu malas paneuteupna Bah Dabung mah para mitra kuncenna di Gunung Koromoy. Hehehe Abah ge percaya jalu tinang tu mung meureunnya ari meunang bebendon ti Kangjeung Prabu mah nya. Jadi deukeukeuh wae balik ka ieu teh jalu. Sumuhun bah, temah Kirasta anger tungkul. Moal ngadaguan jang hapi? Bah Dabung tumanya deui. Moal bah wios gan da salapi ge parantos wawartos. Balik kanggo bakal sareng ongkosna ge ku abdi peres dipasihan, bah. Ih. Abah mah lain tumanya perkara bekal jalu. Tapi lamun daek daguan heula jang salapi di dieu bisi, ieu mah bisi. Anyong ka lembur pamajikan jang salapi nanyakeun. Meureun kumaneh diwejakeun aya keneh di dieu lain? Tanya Bah Dabung kawas hayang nolong-nolongan hate Kirasta.
Moa tu basing percantan we sanga abdi ge. Pamini tok tu maros mah ka abdi bade disebatkeun salapi mah didamel we di pabrik sabun, tema kirasta dari anaker. Ih, hade geuning pikiran teh jalu. Jeung nyana sok sanajan indung suku ulah deuk di bejaannya. Geus karuhan bebeja kabah dawung mah kirasta balik saharita. Leumpang meniru rusuhan kawas nu ngarasa ingis batina ka pangaruhan nepi ka teu tulus. Samemehna mere heula duit ka salhapi jang bakal katut ongkosna lamun salhapi balik kitu deui kabah dawung kirasta boga karep ngeupeulan ngan bah dawung nolak meni kekepehan. Kirasta teu kungsi sadar sabot manehna keur leumpang ti buruan imah bah dawung keneh. Aya makhluk demit anu mangrupa kalangkang nuturkeun. Anehna boroning ku jelema sedien cacak ku manehna pribadi ge teu katarali. Sajigna kirasta indit salhapi mah gek deui diuk. Pahareup-hareup jeung bah dawung sila mendeko hareupeun eta kuncen. Lir murid anu keur dumeuheus ka Sang Mahaguru mi demit elmu sajati. Para mitra rupina ye rengkak paripolahna kirasta mah para mitra. Anjeuna masih keneh gede kapercayaan ka Nu Maha Kawasa. Kumargi para wargi sadaya rengkak paripolana teh henteu ka ieu para mitra henteu kabawa ku sakaba-kaba. Nah kitu. Teu kabawa ku sakaba-kaba, margi setan para wargi sadaya aya di sakuriling bungking ieu. Namung sok sanaos kitu pikeun kirasta mah tetep kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Dugi ka anjeuna para wargi sadaya, teu kabawa ku sagaba-kaba, henteu ngalakukeun hiji kajadian atanapi kalakuan-kalakuan atanapi tingkah paripolah anu hal ieu teh ngarupakeun hiji tindakan anu mengpar tina agama. Kitu para wargi sadaya. Musyrik para mitra. Jadi naon teh muja-muja hiji tempat, muja-muja hiji naon teh naon lah muhit kita gitu ya, muhit ka hiji pokona mah salian ti ka Nu Maha Kawasa ka Allah Subhanahu wa taala mah lebetna musyrik we para wargi. Mangga urang teraskeun. Harita teu weleh salhapi neuteup seukeut. Sokomo satu tas nyaksian kirasta bang berat di hareupeun makam. Bah dawung kawas nu keur neuleuman jerona tekad ngolongan hate salhapi. Ngomong harita teh para mitra rada ngagerendeng. Nya maneh nyaksian hapi. Jang rasta geus miang geus ini teu kuateun ku gogoda ti Kangjeng. Dah kitu jalu. Ayeuna abah rek dumanya ka nyane. Nah, boga keneh niat dumeuhus ka Kangjeng Prabu atawa rek dibolaykeun. Salhapi dangah para wargi. Menikuani males paneuteup eta kuncen pok nembalan dari anaker. Mugi kauningah ku abah kauning. Teu aya pilihan ka ngabdi mah bah. Kajabi ti wangsul di kalembur teh. Nya. Kajabi ti wangsul kalembur sabarantos di subadanan maksud ku Kangjeng Prabu jeung kitu abdi. Kangenaon abdi bade wangsul kalembur bari dina kaayaan lengoh mah kitu. Hehehe, abah ngarasa yakin. Asalnya nih kuat ku gogoda Kangjeng Prabu moa tepi ka teu nyubadanan. Naon rupa nu dipenta jalu? Cicing ye. Cing dampaleungeun teh jalu abah rek nenyo. Ceuk bah dawung bari namprakeun dampaleungeun. Pok nyusul tepus. Hayang nyaho urang tora heula ku abah. Nah, nyaneh teh bakal ngajodo atawa henteu? Salhapi teu loba omong para mitra song harita teh. Dan palingin kencak katuhu bari ditamprakeun. Wih, nah ya ku belegugnya nih. Sabeulah we make ku duluanana bari na oge. Bah dawung ngagebes. Nu kiwa daun tangan abah. Nu kede jalu. Bari norah macing hadiakeun. Leungeun kenca salhapi diasongkeun kalawan gemet. Kubah dawung harita teh diilikan. Thank you.
Para mitra kaum dang, sirah kuncen ungut-ungutan pok ngomong kawas ahli palintangan, nuges bisa nyawang kajadian nubaris karanapan kusalah api numutkeun itungan bentang. Hari tina gulat lengan ukatenyo turta kabaca ku abah ma. Nyaneh te bugaan leh sakabeh kahayang di subadanan ku Kangjeng Prabu. Hari weton poe naon jalu? Rebo abdi wae. Te masal hapi gasi. Oh rebo. Rebo. Panelah te salhapi lain. Cungun ba. Panelah ti lebur atawa ti jalan hem. Cuno. Panelah ti madun papa cun ba di mana jandi. Sedang karang ning buana pancateng age. Panelah mah anger we salhapi. Cek salhapi naneskeun. Salhapi. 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 3, 7, 11. Bah Dawung gegerendengan di sesorangan. Ningang di jalma tukang ode para wargi samaruk merek kode nomor SDSB. Salhapi menigasik tumanya. Kang urang bae unta dewa. Duh, mending menyobat angka. Temu satu bah yakin bakal kenging 2 juta setengah sun. Pokna. Meni marah mai. Teu inget manehna keur aya di patempat anu jauh ka ditu anggang ka dieu. Nupi manangeun make bisa nyelang meuli nomor heula. Kop kana patlot Mbah Dawung anu ngagoler dina palupu. Geus rek ditulis sagala ngan kaburu digebes manten harita teh ku Mbah Dawung. Harinya neh nuliskeun nana haon si Asapi. Dawing mah lain mah nomor deuleun. Pokna bari rada molotot. Kakara ari geus digebes mah para mitra. Salhapi sadar datang kadinya lain rek nyiar info. Tapi geus dicindakeun rek jarah ka makam nu katelah makam Kangjeng Prabu. Sok sanajan nepi ka Kirasta geus mulang deui ka lembur oge. Salhapi canyahueun saha sabenerna panelah nu meunang sesebutan Kangjeng Prabu. Gancangna carita para mitra. Cunuk kana waktu ningang kana mangsa, nitih wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Salhapi init ka makam kawas Kirasta manehna ge dibarengan heula ku Mbah Dawung. Saparapat palalampahan, Salhapi mah beda jeung Kirasta nu teu loba omong. Ieu mah gawena ngecewis we, ngajak paguneman ka Mbah Dawung sakitu ku Mbah Dawung mah teu kungsi dibaro. Surti lamun Mbah Dawung mung diajak paguneman, antuk nama jep Salhapi jempe, leumpang ngincid nuturkeun Mbah Dawung. Nu sidik leumpang meni asaku gancang, cacak nyorang pileuweungan luang liwung, tempat hara-haraeun jalan rumpil para mitra pungka pengkol, atuh jabaleueur deui. Sabot keur nuturkeun Mbah Dawung, hate Salhapi ngagerentes. Aneh aing. Aing cacak kasebut ngora keneh. Atuh teu denyoan awas keneh, teu pati sidik kana tincakeun. Nari kuncen leumpang meni asa gancang. Manusia atawa lain kitu, kuncen teh. Cacak umur geus mimiti tunggang gunung. Tapi meni jag-jag belejag eta kuncen. Pandai nyona awas keneh we. Samalah asana, moal salah-salah teuing manehna teh. Miboga tanaga pohara bedasna meureun kira-kira na. Leumpang dinu poek. Pati bisa manehna mah. Aduh. Nah, hebat-hebat teuing aing yeuh, boga guru teh. Para mitra anu mulia, kulantaran bari malaweung, leumpang dinu poek atuh jetruk teh suku Salhapi ti tajong. Solontod awakna nyolontod, meh-mehan labu. Lamun Mbah Dawung terikat newak leungeuna mah. Nyaharita basa leungeuna ditewak ku Mbah Dawung, Salhapi meunang kayakinan. Tetela sakumaha ceuk sangkana eta kuncen miboga tanaga nu pohara bedas. Tapi sok sanajan kitu tilawa omong. Sok sanajan hatena tu genah panasaran. Hayang nyaho kana kasangkut tukang kahirupan eta kuncen teh. Geus karuhan teu tulus labuh makencis we nuturkeun manehna teh nuturkeun kuncen anu manehna ngiclik ti tukang teu lemek teu nyari. Barang anyog ka makam Salhapi alak ili nitenan kasabudeureun madhab. Kaayaan mutuh matak pikakeungeun naker. Geuman matak ting puringkat bulu punuk anu ngaleumpeuhkeun tekad anu samemehna kapan meni sakitu geus gili. Tapi barang ras inget kana kahirupan sapopoe para mitra di lembur,
sapada harita sumanget na ngagedur. Cekarep na para mitra sadaya ayah siku si wulu-wulu, ngemau ngamuk gajah meta ayah galagah kancana, kumaneh na rek dising harupan. Kumaneh na rek di akalan, kumaneh na na moa nepika dikejatkin. Tok padap tok maung teh hajentei, batan balik bari anger dina kayan masaka, lara barangsa, kokoro nyosok malarat rosa, dahar sore itu isuk, dahar isuk itu sore, bari gumantung kana ladang kesang pamajikan, anu pangajina itu sabaraha. Teburung rada oge gegebegan keur salhapi, keur alak ilik keneh bah dawung kadeng ngomong rada bedas. Waktosna seep di para mitra. Ieu kalakuan salhapi anu mengpar tina papagon agama para warga sadaya. Padahal urang mah anu sami-sami makhluk hatanapi ciptaan Allah Subhanahu wa taala anu ngagem agama Islam. Para warga sadaya di mana urang kamakam teh sanes bade menta-menta kamakam sanes para warga sadaya. Tujuan utama namanya eta ngaduakeun. Kasing sakur anu di alam kubur, sangkan para mitra dihampunten segala dosa perdosaanana, ditampi iman Islamna, kalayan ditempatkeun di tempat anu layak munggu Allah. Itu para warga sadaya. Sedengkeun salhapi mah ka kuburan derek menta-menta, deh kayaya deh para mitra. Mangga tuh urang anu teraskeun enjing, wilujeng kantun bae ka sadayana, permios.